Nyelindung abdi ka Gusti tidak pirang-pirang godaan setan anu dilakna kalayan nyebat asmana Gusti anu maha welas maha asih asina di alamnya maksud baris kegelar sakedik carios anu janten perlambang hirup manusia anu ayat di marcapada hasil nulis para wali direga ke para pujangga disusun ke para empu anu lenuhung ilmu margi ia carios telepas dina silip sindir silokatur sasmita guaran urang sadaya anu aya di marcapada gelis kakapi warti enggal anu kacarios nyeroskeun ieu rahwana da sabuka anu nuju bingung teu bagi tungtung susah manah anu taya sudana sapamedale pun rahwana kairing bendrong alalatria Rama dinyana-nyana ieu neman katone mane coba yen sayang mah katon sayange sampun lali mas lawase sampun lali kali bulane sulingan maning suling seket mah garisangan kelingan maning kelingan mawon sing tek sayang lele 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 madudu lele sembilang pati letelu sembilang mapati sampean siji yen eman katone mane yen sayang mah katon sayang gedung dhuwur kali sambung pakulingan iya sepi kintri pepetetan samya murag samya murag beling bing lan jeruk manis Narapati negeri raja negara alengkat pirjanya tanah rahwana
Watuk wantos pengawakan jangkung badak simbar dadap pewos jemros adu taya hinggana pasemon lir pang parongan metanyoro tewas surya kembar pamingan dika sentak sengor gitu nyatana anu danget ayeuna nuju bingung temanggi tungtung susah manah anu daya sudana mergi ajena bingung naon kudu dilampahkeun saprap tadi pun mekaten rahwana dasabuka ya bunga kamar ing watas suta bunga ka kiri-kirinya tanah iya kaula bisa lepas bisa ucul tina kecetan gunung saudara saudari lepas tidak pengawasan si adawan perbanjana sudah anu kurang ajar ya tapi kaulah terbingung tebagi tungtung susah mana anu taya sudana nya naon kudu dilampahkeun ku kaulah ayeuna ti dieu rek sambat-sambat kasaha jaluk tulung-tulung ning sapa tobat Sampurasun Gusti rampas saha eta dijahit ieu kaula Gusti ieu kaula kadieu aya selain kadieu baturan kaula antos Gusti antos wala kadala ais jauh di Jugjug ang-anggang di teang di Kuningan kaula datang ka dieu ya di keureuh najan suku barareuh anu penting beuteung ceubeuh ya alah di anjing wing dia aktivitas haus ongkoh lapar ongkoh kabeneran iya kaula keur lapar wing rek ngadahar budak anu can mandi sok mana budak anu can mandi rek dihakan ku kaula alah sok pahajat teh pagawean Padridwan da cenah eta jalma pagawean kadahar budak dahareun loba disayogikeun padahal mah nya alah Gusti mangganyanggakeun sembah pangbakti ti kaula Gusti diterima sembah pangbakti di selai gae nuhun hapunten dina sabudaya ning kalepatan bili salami ngabdi ka negeri sumabda raga ka nagara teu sabodos sinareng madah panjenengan matur nuhunkeun dihapunten atuh Gusti saling maklum jeung kaula hai nuhun lah adi teu saling maklum mah bunga ya kunaon atuh Gusti eta mah bingung kitu ka tempona memang kaula keur bingung teu bagi tungtung susah manah anu daya sudana margi naon nu kudu dilampahkeun ku kaula di dieu ayeuna hai bejaan bising selain nyawa alah kan ai masalah pusing mantong raja nya tong-tong urang rakyat biasa raja oge aya kabingung geuning lah mulana teh aya jalmi anu sugih parusing sagalana oge gampil Gusti ngobatan anu kapusing mah naon ku bodrek lain ku tolak angin lain
upami aya mah tolak miskin ngan teu aya tolak miskinna. Alah kahiji hiburan nanging sateu acana hiburan atuh langkung saya nama kumargi urang sumping ka dieu teh nyomponan pangolemna ti Bapak Ridwan. Terus hayu aya nama urang ngadeheus ka bumina Bapak Ridwan, urang ubrak-abrik eusi bumina dicandak segala karaman anu aya di bumina Bapak Ridwan. Ya, engke kenging naon. Hayu jeung kaula ka Bapak Ridwan. Hayu Gusti. Sampurasun Pak Ridwan. Rampes sampurasun. Ayo janda karaman Gusti. Ayo jeung kaula. Karaman anu aya di bumina Bapak Ridwan parantos kacanda Gusti wujudna kapuk bentukna bantal. Engke ieu karaman nu wujudna kapuk bentukna bantal ieu dialungkeun ka awang-awang ya. Nangis sateu acana punten Pak Ridwan Pak Hajat tiasa ka dieu sakedap. Iya bade naros heula Pak Ridwan. Ieu karaman anu aya di bumi sampeyan wujudna kapuk bentukna bantal parantos dicandak. Nya engke bade dialungkeun punten panyanggapkeun saparasana kasanggap dialungkeun ka awang-awang. Nangis sateu acana kaula rek naros. Kinten-kintenna ikhlas ridho upami karaman dipaisieun ayeuna ikhlas ridho. Upami tos ikhlas ridho kantun ji samsuna badua bungkus. Entong heureuy. Heureuy, entong heureuy. Jadi entong dianggap heureuy. Kumaha ieu teh? Heureuy Pak Hajat entongnya, entong dianggap heureuy. Tah. Engke upami bantal dialungkeun disanggap, ya, terus dipicen ka luhur. Kapalih mana bae anu tiasa miceunna kinten-kintenna. Diiringan ku hiji pribahasa sing kentar kawan kentir. Kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu. Mabur sirna kemekaning cahaya dikentos mari kerahayuan sirna keselamatan ke Bapak Ridwan sakeluargi. Hiji, dua, dialungkeun singlar mabur sirna kemekaning cahaya, sirna kemekaning cahaya. Cahaya kahirupan kebekaning. Alhamdulillah lancar nya. Nya enteng dianggap heureuy Pak Hajat nya. Ayo Dede kaulan Dek nya. Ai Pak Iis bae cenah naon. ai sok atuh anu sanesna wakil tenan naon. Ieu minangka hiji hias rehna segala sifat anu aya di rahwana sirik dengki jahil kaniaya angkara murka ditaekan ya. Jadi kantun solehna we ya mah ya. Ya. Upami kuat mah ieu teh Pak Hajat ieu teh nya. Mangga anu bade kaul sok di keluarga hajatna diantos. Ka para kasinoman, para panitia, ibu-ibu dapur, mangga urang kaul sasarengan ya. Ya, ngiring sukacita. Bingah amarhing wata suta bingah ka kiri-kiri.
Gede kaul keluarga hajat. Yuk kaul sasarengan joget bareng. Kula anak lanang status sedemen ajaran nasib duwe durung resmi Asik. Bos travel kayak motor sebelah langkah surat-surat ayo bos travel mau ngana STNK langkah di atas kabene asik. Seluruh keluarga besar Bapak Ridwan turut berbahagia. keluarga besar aja Asik. mama aja sayang demi hubungan jaga kesetiaan anak simbolan cuma mung tekan nawa karena kula mung entene sampeyan. Terima kasih keluarga hajat atur kisah sayang. Senajan bareng kula wis duwe mereng dicap padane kula ana sing duwene suwe pisan ngawini pengen lengkap surate ana buku nikah kaya motor sebelah langkah surat-surat wong anak STNK langkah BP KBP Bos travel gula anak lanange Bos travel status sedemen najan anak sing duwe durung resmi kawin. atur nuhun pakaulana luar biasa. Benglus lampahipun ieu para denawa lir penda bareng sabagna bagangsa praptanipun ieu Hanuman kairing ku macan-macanan tumandang rek ngajagal ieu Rahwana. Rahwana ulah sambatkan ianya dagoan ieu kaula Rahwana saha didinya euy ieu kaula macan-macanan jeung si Hanuman Perbancana Suta. Rahwana Dasamuka Raja Biadab Raja Angkara Murka dihin pinausti anyar pinanggih nitiswanci mustari ninggang mangsa anu utama anjog waktuna selain Rahwana rek sang kalak kaula tobat krando inggih Gusti itu dele si Hanoma jeung enguna datang ka dia grando inggih lamun kitu harapan heula ku selain dok kanlah kau lerek maju ka dia nya Hanuman sok ya sameme selain ngalawan dunungan kaula raja leuwih hade harapan heula ieu kaula wani sia merengaku ora wani dening apa kowe lanang aku lanang sok maju ladenan ieu kaula ong maju maung ladenan wai
kaula teu kuat. Ayo giliran kaula ayeuna ladenan pangawasa kaula sok lah kesieun kaula. Walah Anjir, alah, wah, aduh, alah, ampun, alah, Rahwana. Yuk kurang tarung patutunggalan mapatkeun jampe paeh ayeuna keneh. tobat, ladenan kaula. Sok euy. Pamirsa sadaya kacarios atuh ieu antara Rahwana sareng Hanoman Perbancana Suta. Silih seret sumeredan banting dibantingan. Lir kuda pabacagan. Alah, tobat. Takdir tebenang dipungkir, kadar tebenang disinglar. Pepasten anu tumiba karahwana, kembang tididik sebar sari-sari tutup lawang sigotaka. Rahwana gugur. Tobat, macet, alah, tobat. Hidup Pamirsa sadaya segitu rupina naon anu tiasa disangyakeun di Putra Nugraha. Hapunten dina sabudaya kalepatan atur nuhun khususna ka Bapak Ridwan sakeluargi bogi-bogi berkah ya. Selamat dunia terakhirat. Pribados anu bertugas di Putra Nugraha pamit undur diri, insyaallah urang dipendakeun deui. Usikum wa nafsi bitaqallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.